nipin wal mukallafin asyabirin wa jamil malaikatil muqarrabin wa khususan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radhiyallahu anhum wa khususan Sultani Aulia Gausil Azam Qutbil Alamin Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jalani Qaddasallahu sirrahu wa Sayyidi Syekh Abdul Qasim Junaidi Al-Baghdadi wa Syekh Syatib Sambas bin Abdul Ghaffar wa Sayyidi Syekh Al-Haq Al-Sepuh Asirbuni wa Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad wa hadrati Syekh Al-Mukarram Syekh Syamad Syaibil Wafat Tajil Arifin wa usulihim wa furuhim wa lisyasilati wal akhidin wa sumaila ruhi jami'i syaihi masyahina wa susanila ruhi syaihi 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 wa susanila ruhi jami'i syaihi masyayihina wa jami'i syaihi suyuhina wa khususan mu'alif hadal kitab Wusuja Ahmad bin Husain bin Ahmad al-Asfahani wa khususan jamil mu'alifin wal musannifin fi jami' hadil funun wal kutub wa khususan ila jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah Sanipullahu nafa'ana bihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim wa yajtanibunya al-baul. Bismillahirrahmanirrahim wa yajtanibu lan ngedohi. Saha ieu teh ngadohi teh? Oh mustanji teh. Jalma nu istinja. Wa yajtanibu lan ngedohi sapa mustanji. Wa yajtanibu lan ngedohi sapa mustanji. Wong mustanji, wong mustanji teh jalma nu istinja, disebutna mustanji. Wa yajtanibu lan ngedohi sapa mustanji al baula inguyuh. BAK buang air kecil. Di mananya nu nganyahokeun kecil jeung gede? Al baula inguyuh wal goitolan goit BAB wal goitolan goit BA-nya BAB goit atau ngising mangga. Pilmai ing dalem banyu. Arrokidi kang meneng. Aduh ngaluhureun cai kulah nakulah. Cer weh Gus. Komo nabak mah cer weh. Tawaclo weh teu meunang. Watah tas sajaroti
Wa tahta syajarati lan ing dalem esor-esore pohon tangkal. Wa tahta syajarati lan ing dalem esor-esore tangkal tumbuhan gitu, sajarah tatangkalan tangkal handapun tangkal al musmiroti kang berbuah tah muda tata dalima dalih mana sirsak tah kada ulah cer di dinya nya tangkal dalima celo di dinya si bagus teh kenaon sugan teh keur nanam pohon teh nyawa celo nya nyiram wa fitariki lan ing dalem dalan di jalan wa fitariki lan ing dalem dalan eta deket kantin cer si Agis kumaha tawa celo deui bahaya teu meunang ya jutaan ibu jauhan tuh wadililan halte nyer keren wadililan halte teh iub tempat neduh orang pos ronda gitu iub bahasa Jawana iub tempat ngiuhan iub pan rupa-rupa nih ngaranna tempat ngiuhan teh aya halte lamun di tempat ieu bis kan posko pos ronda gitu cle we di halte ngacirnya kumaha si bagus teu meunang Gus paragi cicing manusia teh lamun ketika pendakian gunung mah di shelter teu meunang cle di shelter iub bahasa Jawana tempat ngiuhan wasakbi lan lubang wasakli lan lubang sok aya ning pernah teu ngadenge teu meunang kiih kana nu barolong-bolong liang sireum nya liang orai teu meunang kan ya teu meunang kiih kana liang Gus komo liang botol mah teu meunang sia bagus boga kahanap dina botol kumaha mun nyelap we dilaan nya teu bisa Gus pan memang sok iya kan nguap kan haneut nguap pernah kejadian itu nguap jadi si botol itu kan komo botolna tina beling mah nya itu jadi nyedot Gus nya nyedot reka dokter bingungnya kenapa ini masuk botol kumaha iya cek dokter teh kumaha ditakol we saeutiknya yes wasak bilan lubang ai bahasa Jawa mah eleng bisi teu karti eleng ya lubang wala yatakalamu lan ora rarasan ngomong ngobrol komo curhat teu meunang wala yatakalamu lan ora rarasan omong-omongan curhat no. Alal bauli ingat ase nguyuh cik bereskeun heula di WC teh curhat wala yatakalamu lan ora rarasan alal bauli ingat ase nguyuh buang air kecil wal goiti lan goit ngising goit tau ngobrol komo WC na pagigir-gigir beresan eta encan cicing tau ngomong konsentrasi tinggi ya karena biasanya ide-ide berlian terlahir di sana ya gitu loh aya biasanya profesor kadang punya inspirasi di sana karena waktunya keur tenang teu loba ieu cicing kan ulah bari nunutan ya suruh poya kieu ka cai teh ngadenge suara cai teh ning ker dina keran dina naon nunutan hor tah itu nu ngising nya geus wala yastakbilu
Wala yastakbilu lan ora menghadap ieu si wong mustanji. Sopo mustanji wong mustanji. Asyamsa ing sarangenge matahari. Buang air besar bari menatap matahari. Melihat inon ngumpulkeun ide-ide berlian gitu. Asamsa ing matahari sarangenge, asamsa ing sarangenge. Wal qamaro lan rembulan. Wal qamaro lan rembulan. Ieu mah speaker di mana nya asa deukeut teh. Asa di dinya. Nu hiji lain nu ieu teh. Ieu mah geus puguh ulah ditu. Wala yastadbiru lan ora mungkuri sapa mustanji huma ing samsa wal qamar. Wala yastadbiru lan ora mungkuri huma ing samsa lan qamar. Yo tos baca heula ya. Yo bareng. Saya can nunggu bagian ieu. Non baca non. Tarik non. Esor. Mirati kan berbuah ofitori dalam dan halter bisa ditanyakan halte naon iub tempat ngiuhan halte bisa jadi terus iub bahasa Jawana terus itu napa ya nak sopo mustanji wala yatakalamu menghadap sopo mustanji asyamsa sarangnya koma rembulan biru sopo mustanji samsa komar. Gus baca tarik Gus.
Mm-mm. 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 Yuk, yuk. Uyuh. Mm-mm. Mm-mm. Sopo mustanji, sopo mustanji. Ing samsalan komar. Kitunya. Beres ya kamari kayak can kabagian. Beres kamari nyarioskeun kana perkawis pasunatan wudunya cek kami ayat 10 pasunatan wudu teh. Setelah kalian ketahui sebuah bab, aduh itu tuh mega nu disebut abyad kuning bukan abyad, ahmar, mega kang ahmar nih, mega kuning tuh seperti gitu. Ning dina pembagian waktu sholat ning nya aya ahmar, mega kang ahmar itu seperti gitu tuh kaberem-berem itu lo sudah mau menunjukkan akhir waktu subuh. Tos ieu pasal mana ieu pasal rek nyerangkeun perkawis cebok ya atau istilah istinja ya. Cewok mana wal istinja wajibun, hukum susuci ya bebersih, hukum cebokan itu hukumnya wajibun, wajib bageur. Nah sabab tidak menutup kemungkinan di suatu daerah masih kene sok aya cer ini tanya celo indit masih banyak, padahal hukum daripada istinja itu hukumna wajib. Nah maka diwajibkan pasti setiap hukum yang Allah turunkan ya melalui Al-Quran dan hadis terus dikonversi oleh ulama kepada Al-Quran dan kepada ijma dan qiyas ya itu pasti ada hikmahna. Naon salah satu hikmah yang kita rasakan kalau kita cebokan gitu istinja itu kan genah ka urang nage sok lamun maneh geus buang air kecil sok terus itu obeh ngeunah mah moal nya komo geus buang air besar langsung we calanaannya gitu geunaheun moal lesang nya sagala rupa barau tidak enak. Kenapa? Karena termasuk fitrah manusia itu salah satunya adalah dengan bersuci. Manusia itu resep nu bersih-bersih. Nya, beda jeung ucing. Misalkan ucing celek ini teh hayam celek teh obehna ya. Karena dia tidak didesain untuk bersih-bersih. Ai manusia kan secara naon kita secara fitrahnya memang dia suka bersih-bersih manusia itu. Tapi ucingnya sok obehnya. Ngan diletakan ucing. Gitu. Behna teh. Arek nurutan ucing, nah udah bilang. Kita kan punya akal beda dengan hewan yang lain. Gitu. Tah jadi hukum istinja itu hukumna wajib. Istinja tina naon? Minal bauli saking buang air kecil wal ghaitilan buang air besar. Saya tidak tahu ini bagaimana leutik jeung gedena teh seperti kumaha sih gitulah. Kan biasa diartikan buang air kecil jeung buang air besar. Saking sopanna bahasa bahasa geuleuh ieu teh. Bahasana teh geuleuh kan bawa jeung go teh tapi bahasana buang air kecil atau kita lebih sering mengenal tara nyebutkeun bade ka WC itu jarang. Nya, tapi bade ka pangker. Biasana kan? Bener teh? Itu saking kesopan karena tidak mau menyebutkan bawa dan goit secara langsung karena dinten teh ge geuleuh
gitu. Ketika aya laporan misalkan lamun teh mah punten bade ka Pangker heula. Kita sudah mengerti ka Pangker teh ka mana, lain rek ka tukang hungkul kan. Tapi yang dimaksud adalah menuju WC. Tapi tidak tara nyebut izin mau ke toilet itu jarang. Ya, paling mun cek Sunda mah ka non bade ka Pangker atau buang air kecil gitu kan. Ya. Itulah dari segi bahasa saja karena mungkin agak sedikit kumanya. Da lain jorang ai model bawa kulit mah ngan agak sedikit jijik aja gitu dia. Karena nu terbesit kurang kan ketika bawal wal goit oh iya jeung iya gitu. Jadi saking agak jijik gitu. Jadi matak banyak pengalih bahasa ya. Jadi buang air kecil, buang air besar gitu. Padahal yang dibuang belum tentu air kan. Ya, ada campuran yang lain mungkin. Naudzubillah nu boga penyakit kencing batu kan jeung batu. Untuk air hungkul gitu kan. Nah, jadi hukum istinja itu hukumna wajib nya. Naon cewokan setelah melaksanakan buang air kecil dan buang air besar itu hukumnya wajib istinja. Nah, ketika kita diwajibkan, berarti yang jadi pertanyaan dengan apa kita beristinja? Dengan apa kita mau membersihkan dari bawal dan goit? Wal afdalu ayyastanjia bi ahjari. Anu afdal eta bersuci teh make 3 batu. Ya. Make 3 batu summa yutbi summa yutbi aha ngeunahna. Karena di atapkeuna kana aya stanjia. Summa yutbi aha tuluy di barengan weh atawa di iluan ieu ahjar teh ku cai. Jadi nu afdal teh kieu ieu cewokan teh ku batu heula 3 siki. Begini, kalau ada salah batu itu ada perbedaan. Mau satu batu tapi 3 sisi, ya 3 sisi berbeda. Misalkan batu nanti agak segitiga walaupun tidak segitiga gitu kan, paling aya bulat-bulat gitu kan. Yang penting ada 3 sisi. Hegoe rek hiji tapi 3 sisi na, atawa memang amun sisina pada hiji mah berarti 3 siki batu nate, gitu. Nu afdal mah kitu, make batu heula 3 kali, tuluy make cai. Eta nu afdal mah. Kitu. Osok urang make batu. Taranya. Ya, begini loh, ada ceritanya kenapa batu menjadi salah satu alat untuk istinja. Salah satu mengapa batu menjadi salah satu alat istinja itu karena Kangjeng Nabi diutus atau diturunkan di tempat yang minim air seperti di kota Mekah, Madinah. Itu kan caina teh cor-cor siga urang. Termasuk negara yang disebut tandusnya. Tangka ge sejadi di ditu. Mata kieu di Arab Saudi mahal keneh nabrak tangka misalkan mawa mobil, hek nabrak tangka tika rusak. Eta mahal, Gus. Ketimbang misalkan nabrak jelema atau nabrak hewan gitu. Di urang mah kan nu parah mun nabrak jelema karena kan kudu ngagantianna sekian lamun kudu ka rumah sakit harus dibiayai sampai beres kan. Di Arab mah lamun nabrak tangkal Gus itu mahal harganya gitu. Nah saking hesena tumbuh ai jelema mah bisa nyieun deui kayak pajarkeun teh gitu bisa nyieun deui nyitak tina roti gitu. Tah lamun tangkal mah itu susah jadi beda jeung urang. Komo tangkal sampeunya jorok tangkal sampeu tancebkeun we nu siga ieuna non batangna nu siga moal jadian celep we karena saking suburnya tanah Indonesia itu jadi. Di Arab mah ye cai nage dihitungkeun di Arab mah mun nanam pohon teh sok disadiakeun nyiramna kudu sabaraha kali sehari. Kapan wae kudu nyiramna karena non karena tanahnya tandus nya susah. Terus weh ayeuna jeung iklimna kan beda jeung urang. Mata diperhatikan sekali tanaman teh kana hese.
Nah, ku aya anak kitu karena Kangjeng Nabi diutus, itu tergantung situasi. Lamun katakanlah, lamun Kangjeng Nabi diutus di Panyawian sigana moal aya batu istinja. Pasti ku cai kenapa? Karena sumber airnya banyak. Gitu. Ngan menjadikan sebuah apa namanya itu sebuah hikmah bagi kita ketika Kangjeng Nabi diutus di daerah yang tandus, di daerah yang agak sedikit susah air, jadi menang make batu. Nyajang orang mah jang orang dia gitu misalkan caina loba, tapi kan di suatu saat tidak menutup kemungkinan lamun di urang eueuh cai. Nya lamun geus kekeringan yang sangat panjang naon sagala rupa memang naga di Cipanas mah di dia di Panyawian batur naon batur kekeringan naon di dieu mah aya we cai mah. Gitu kan tidak menutup kemungkinan kan urang bisikeun ka hutan ka gunung di tempat-tempat atau ka mana nu susah air. Ketika susah air kumaha deui urang aya alternatif dengan menggunakan batu. Sanalah keuntungan bagi kita ya, keuntungan di dinya tuh. Jadi sesuci teh make naon cenah, make 3 batu nu abdolna make 3 batu terus ditutup ku cai ya. Jadi 3 batu heula tuluy dibersihkeun diakhiri ku cai. Wa yajuju ayak tasiro alal ma'i au ala salasati ahjar. Kamu boleh meringkes atau memilih salah satu dari alat istinja. Apakah itu mau dengan air silahkan, au alas salah satu ajarin atau dengan 3 batu silahkan. Iktisor diringkes teh olok duanana atuh batu ongko eta ongko silahkan kamu mau memilih mau air saja tidak apa-apa jika diurang nya kucai kan rata-rata diurang. Aya sok make tisu aya mungkin di suatu waktunya nanti beda lagi tuh hukumnya bagaimana hukumnya tapi urang mah da ku biasana make cai ti leuletik ti orok asa kumaha gitu kan nya meper make tisu teh nya tetep we asa teu leungit gitu lah ya, asa kurang bersih gitu loh Gus ya, asa kumaha matak da kudu jeung cai we da urang mah biasana cai gitu. Tapi aya anu biasa make tisu atau alat-alat yang lain lah gitu. Tapi yang jelas di dieu mah menang mane istinja rek make cai mangga, rek make 3 batu oge mangga. Tinggal memilih saja, tidak harus dua-duanya. Mau milih salah satunya monggo. Tuh. Yunki bihinna al mahal. Yunki sampai ngabersihkeun ieu si mustanji bihinna ku tilu ku salah satu ahjar teh al mahal kana tempatna. Sampai mampu mampu ngabersihkeun 3 batu teh karena tempat lamun cara BAB mah karena anusnya gitu ya. Kena anusnya kudu bersih ku 3 batu. Gitu. Ya, ai ku cai mah yakin beres cek abdi. Kan ku batu mah masih besar kemungkinan kan. Ya, masih besar kemungkinan da urang tuh bisa ngeunteung teh atau bisa teu make CCTV. Teu katingali pan Gus. Di dinya sok ningali mun cewokan bari ningali CCTV. Itu tidak boleh ya. Sekalipun itu bagusnya tidak boleh itu. Nanti ada keterangannya. Tidak boleh melihat ya. Melihat dua apa namanya istilah itu? Dua perkara yang bukan dihinakan, 2 perkara yang istilahnya apa sih? Tuhurain itu 2 non bicara kubu dubur itu salah dua hal yang sifatnya apa ya? Dihinakan gitu, dihinakan teh ya tong ditingali gitu. Sekalipun sorangan teu meunang gitu ya. Ketika goit itu nanti ada ya waya jija eta jadi 3 batu ngabersihkeun si jalma bihinna ku 3 saya kana maha kana tempatna gitu. Faida aroda al iktisor, tapi bila mana kamu memang mengharapkan untuk yang lebih ringkas, lebih praktis. Ala ahadihima di antara kedua antara cai jeung batu, mangka palmau abdo. Make cai leuwih abdo. Urang biasana kan sok kitu. Nya, urang mah da mun di mana-mana make tisu, make naon ge tetep we. Nu geunahna mah make ca karena
air itu mempunyai sifat-sifat molekul-molekul di dalam air itu yang mampu ngaleungitkeun segala sesuatu, virus-virus atau banyaklah ya yang bisa hilang dengan air. Salah satunya kan cek kamari teh bahwa di dalam sekarang pandemi ini corona, salah satunya kan mencuci tangan itu dengan air ya. Bukan dengan tanah atau dengan apalah banyak ya, pasir, tidak, tapi yang bagus itu dengan air. Karena air itu mampu membersihkan atau menghilangkan bakteri-bakteri mikro yang tidak terlihat, tidak terdeteksi oleh mata. Itu ku cai mah bisa leungit. Itu lamun ceuk ahli biologi itu sarua matak manfaat air itu sangat luar biasa sekali. Menghilangkan toksin di dalam diri kita, toksin. Tahadus bini mah ketika kita masih normal, BAB normal, BAK. Kenapa? Karena tubuh ini di mana urang ngadahar segala rupa ieu. Di jero teh kan ngumpul Gus. Aya virus naon segala rupa, ada toksin di dalam ieu, cek ahli biologi kan, toksin makanan dan yang lainnya kan. Aya. Tapi bisa di Gusti Allah mah geus didesain urang disadiakeun kadaharan ajak didahar, terus ke kadaharan sisana bisa dibuang. Nah, itulah ketika buang air kecil jeung buang air besar, ketika normal kan enak ka urang nage. Karena membuang toksinnya itu enak. Malah cek ahli kedokteran itu seseorang bisa dilihat sakit atau tidak dari kotorannya. Nya. Kan sok aya gitu nya dokter teh biasana teh lamun DBD tah. DBD nya demam berdarah. Ditesna teh eta kita buang air besar. Kita buang air besar, uyuhan nanti dianalisis ya oleh dokternya. Emang gitu nomor analisis. Dah hese ningali langsung ka jero mah Gus karena beuteung mana hese kan. Tapi apa yang dikeluarkan dari tubuh kamu itu nanti bisa dideteksi. Oh iya normal. Oh iya kieu bisa. Itu ya salah satu bukan hikmah, salah satu yang luar biasa dari bawa dan goit. Selagi kamu bawa dan goit normal, maka bersyukurlah. Syukurilah itu. Gitu. Ya, sok sanajan jiji naon sih ngomongkeun nu kieu jiji. Tapi itu ada manfaatnya lamun maneh teu bisa bawa, teu bisa goit, kamu tidak normal. Kamu akan sakit. Ya. Cacak teu bisa buang angin oge ratusan juta Kak ketika ke dokter gitu ke rumah sakit. Teu bisa buang angin eta buang angin. Ngebuang angin. Ngebuang angin kan. Itulah ya, ngebuang angin itu, ngebuang angin. Mengeluarkan karbon dioksida. Nah, ya begitupun ayeuna teu bisa bawa, teu bisa goit sekalipun ieu apaan sih jijik gitu loh, bahas bawa dan goit. Jangan lihat jijikna, aya manfaatna loh Gus. Gitu, lamun urang teu bisa tidak normal goit dan baul, maka kita dipastikan kita tidak sehat. Gitu, nya eta. Gitu. Aduh, kamari hilap tah. Aya di luhur catatan kaki yang faidatun di luhur. Setelah wudu itu bacalah ayyakula ba'dal wudu. Kamari tah tambahan faidatun, mayan cirian. Asyhadu an la ilaha illallah wahdaka la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Didinya mah abdanhu nya. Abdahu. Wa asyhadu anna Muhammadan, mungkin salah cetak atau mungkin ada versi yang lain menurut si penulis. Kalau menurut saya ini abduhu bukan abdan. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Baca eta tah tas wudu. Sok maca. Sok maca naon tas wudu. Alhamdulillah we. Ya tambahan ya. Alhamdulillah cukup, tapi tambahan iya biar langkung dapat pahala-pahala di gitu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdaka la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabina
waj'alni minal mutatahhirina subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aya? Ya, dibaca itu. Itu tambahan. Terus, yuk. Nah, catatan kaki nomor 1 bahwa ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, rawah Bukhari wa Muslim, dan Imam Muslim an Anas bin Malik, tampi saking Imam Anas bin Malik radhiyallahu anhuma. Qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulul khala fa'ahmilu ana wa gulamun najwi idawatan mana najwi naon eta idawatan min ma'in wa ajatan payastanji bilma. Ya, Kangjeng Nabi ngadauh qala ngadauh Anas bin Malik kana aya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al khala, masuk ke dalam WC gitu nya. Terus fa'ahmilu tuluy weh mawa kaula teh cek Anas bin Malik wa gulam jeung naon jeung gulam itu panakawan ya, bujang lalaki. Najwi anu saumur jeung kaula gitu. Anak wa gulam saumur. Idawatan kana wadah tina kulit. Idawah itu adalah sebuah wadah tapi dari kulit terbuatnya. Di urang mangges jarang. Min ma'in tina cai. Jadi Kangjeng Nabi ketika masuk WC, Anas bin Malik ieu pangnyandakeun cai. Gitu. Tina nyandak cai dina wadah anu terbuat tina kulit. Wa ajatin jeung mawa tumbak. Oh, jeung mawa ieu non siga ieu kitu tumbak anu pendek. Wa yastanji bil ma, tuluy Kangjeng Nabi bebersih nya. Kangjeng Nabi bebersih bil ma'i nganggo cai. Tuh. Itu adalah merupakan hadis menunjukkan bahwa Kangjeng Nabi istinja dengan air. Tapi jangan begini loh. Jangan segala kotoran atau asa kumaha tuh non lemesna kotoran sih. Bahasa lemesna kotoran non. Geus lemesna kotoran gitu ya. Begini, kotoran-kotoran para nabi atau buang air kecil, air kencing para nabi itu langsung diserap oleh bumi. Maksudnya kumaha? Misalkan ketika karena manusia kan, di mana manusia sok bawa sok goit gitu kan, ya. Tapi beda eta mah istimewa ketika para nabi itu. Jadi jangan bayangkan Kangjeng Nabi teu jauh beda jeung siganu urang. Beda. Itu segala kotoran yang dikeluarkan oleh para nabi itu langsung diserap ke bumi. Gitu loh, Gus. Jadi langsung teu katingali, langsung nyerap ke bumi. Gitu. Ya, ulah dibayangkeun sarua jeung urang beda Kangjeng Nabi mah, Gus. Gitu. Urang oge cek si bagus dan abdi ge sok langsung nyerap ke bumi. Waduh nya. Memang nyerap ke bumi tapi kan melalui penetrasi dulu kan. Aya waktu heula kitu jeda lamun teh mah cer we di dinya kan teu langsung nyerep gitu aya heula. Katingali heula pernah katingali. Tah lamun kotoran-kotoran para nabi, para anbiya itu langsung ditelan bumi gitu. Sampai jadi teu katingali bentuknya seperti apa karena ya itu spesial lah nya ti Gusti Allah eta mah pamasihan gitunya dispesialkan gitu. Sampai ka hal yang semacam nu ceuk urang mah bukan jijik atuh, cek urang mah bukan ngewa deh istilahnya apa ya? Ya sedikit jijik lah, tapi itu dihilangkan ku Gusti Allah. Supaya apa? Supaya tidak menjadikan bahwa oh cenah nabi suci dia tapi kieu beda jeung urang. Nya sekalipun osok manusiawi kan. Kangjeng Nabi sok tuang gitu kan. Ning aya dina sifat-sifatna ning dina eta aqaid itu tuang leueut, angkat kulem. Itu siga jalmi biasa. Tapi beda jeung urang gitu. Kulemna ge beda Gus jeung urangnya. Urang mah sare teh molor gitu. Kangjeng Nabi makan hanya sebatas matanya saja yang terpejam tapi hatinya itu tetap
tidak dalam keadaan tertidur. Katanya nama tetap dikir ka Gusti Allah dan sejati. Tas gitu ya. Jadi gitulah hal yang menyebabkan kenapa istinja memakai air, bahwa ada hadisnya yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Gitu. Terus aya deui hadis kedua bahwa aya hadis nu diriwayatkeun ku Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Qala ata an-nabiyyu al-ghaid fa amaroni an atiyahu bisalasati ahjar. Nah, ini dalil yang menunjukkan bahwa Kangjeng Nabi pun pernah istinja menggunakan batu. Bukan ini. Ati teko sopoan Nabi, dongkap Kangjeng Nabi al-ghaid ke tempat buang kotoran, ke WC. Gitu. Pak Amaro tuluy marentah ngageroan muncar imam tuluy marentah Kangjeng Nabi kakaula cek Ibnu Mas'ud an atiyahu supaya pangnyandakeun bisalasati ahjar, pangnyandakeun tilu batu saur Kangjeng Nabi. Itu menjadi hadis tersebut menjadi dalil bahwa istinja itu boleh dengan dengan air, boleh menggunakan 3 batu. Mau tidak batu 1 2 3 butir, misalkan lamun batu teh mah, atau mau 1 butir tapi 3 sisi, silahkan. Yang penting harus ada 3. Ya, dipeper. Pernah nggak kamu ngalami pernah teh istinja make batu, pernah teh? Pernahnya di suatu tempat mungkin bercamping atau dan yang lainnya lah. Ari buang air kecil mah kemungkinan pernahnya. Amun buang air besar pernah teh? Hampir tidak sampai ya. Hampir tidak pernah gitu. Karena urang mah samemeh sekalipun tidak kuat dan yang lainnya, samemeh ayeuna buang air besar melihat si kondisi dulu kan. Caina aya we. Aman teh ya gitu kan? Ya. Kudu ngeunah gitu. Sarua saya selalu memperhatikan, dulu pernah punya kucing, ya. Kucing itu hampir watakna teh tidak mau membuang kotorannya di tempat yang tidak bersih. Komo nu bararau mah tersepeun. Gitu. Di pasir yang empuk gitu hayangna teh. Nya di tempatnya bersih. Karak di dinya mah daekeun. Oh, sok ditelaah. Oh, kieu jelema ge sarua. Ya, sekalipun kita berbicara kita sebelum mau melakukan buang air besar atau kita kan lihat dulu situasi China aya weuh. Gitu kan? Jadi pengen enak dulu gitu. China aya weuh. Kadang kan asup ka WC-na barau, urang sok sanajan rek kaluarkeun nu bau tapi tetep kan tidak nyaman gitu. Bener teh? Ya, gitulah manusia. Karena ya memang kudratnya manusia itu untuk bersuci. Ya, fitrahnya manusia itu bersuci, pengennya suci gitu. Gitu tah. Ya, jadi ada hadisnya dua nana bade nganggo cai mangga, bade nganggo batu mangga, nganu afdol cenah batu heula tuluy ku cai. Lamun harus pilihan antara cai jeung batu, mangka pilihlah batu karena mau afdolun leuwih utama. Gitu. Nah, beres. Wa yajtanibu istiqbalal qiblah wastidbaro hafis sohro. Tah ieu. Ketika kamu wa yajtanibu kudu ngajauhan maneh nyang hareup kiblat jeung nu kangan kiblat ketika buang air besar atau buang air kecil. Tapi pisohro itu apa? Arah-arah pisohro itu tidak ada penghalang. Lapangan terbuka atau aula terbuka, misalkan di hutan belantara gitu yang tidak ada, kan beda jeung WC mah itu bukan sohro, sudah ada tempatnya kan di desain. Ieu mah di lapang Gus. Lamun didinya arek buang air kecil atau buang air besar di lapang, itu usahakan jangan sampai yang hareup kiblat atau membelakangi kiblat. Gitu. Memang WC-nya misalkan menghadap ke kiblat, naon? Kumaha eta? Itu Gus, nanti ieu kan bahasana pisohro, tidak boleh menghadap kiblat dan memungkiri kiblat, nukangan kiblat teh lamun posisinya di lapangan terbuka. Teu halang-halang. Ari geus didesain menjadi sebuah WC, rek WC-na mali ka mana nya geus we kitu. Gitu. Walaupun ya bagusnya yang buat WC itu harus diperhatikan supaya kita tetap sekalipun memang tidak keharusan ai WC misalkan WC nanti geus didesain malikna malik ka kulon ya atau malik ka kiblat tidak apa-apa. Boleh eta.
Nu ulah teh pisohro di suatu tempat yang terbuka. Gitu, misalkan di hutan belantara atau di padang pasir mana Gus ke sana ya, ke timur tengah sana bari sambil bawa unta mana teh nya. Duh cek bagus yang kita pindah jelema ieu teh euy mau aya nu ningali meureun nya ngeduk celo we nya. Itu usahakan Gus sekalipun boleh, itu usahakan jangan sampai menghadap kiblat atau menunggangi kiblat ya. Jadi teu ulah yang hadap kiblat jeung urang nu kangan kiblat. Lamun kiblat di urang karena posisi negara Indonesia itu adalah bagian namun itu teh utara, selatan, itu kan? Itu utara. Kulon teh utara lain? Kulon naon? Barat. Barat terus barat, selatan, utara, utara, timur. Barat, timur, terus utara, selatan, utara. Tuh. Posisi Indonesia itu bagian selatan atau muncul cara urang mah belah wetaneun kiblat, maka di urang mah posisinya yang hareup kiblat teh yang hareup kulon. Berarti lamun jang orang Indonesia yang urang khususnya, maka tidak boleh ketika buang air kecil atau buang air besar di suatu tempat yang terbuka tidak boleh menghadap ke arah kulonnya. Tidak boleh menghadap ke arah tadi teh barat, tidak boleh menghadap barat dan juga tidak boleh menghadap ke timur. Nah, karena nanti akan membelakangi kiblat. Tuh. Kumaha misalkan ieu kiblat itu kan ada di Mekah, ini posisinya Mekah. Tah, kumaha lamun di dieu negara naon lah gitu yang sebagian bagian kidul lamun cek orang nya bagian tadi teh selatan. Bagian selatan iya, maka teu meunang teh yang hareup ke selatan. Pokoknya di mana arah kiblat itu tidak boleh. Lamun posisinya buang air besar atau buang air kecil di tempat yang terbuka. Kumaha lamun cek si bagus teh mah di WC? Bagus di WC mah rek maneh malik wetan ngaler ngidul, rek malik ka luhur sugan atau rek ka handap, silakan terserah kamu ketika di WC. Karena posisinya apa? Ada sutroh, ada penghalang gitu. Dan juga tempat tersebut memang didesain untuk jadi WC atau tempat istinja. Itulah yang panjang itu kadang yang tanjang. Gitunya misalkan di WC aduh teu meunang malik ka kiblat, ai WC-na memang didesain ka kiblatnya ya kumaha deui. Gitu. Walaupun ya bagusnya tapi tidak apa-apa. Itu tidak apa-apa. Ima kan maksudnya pisohro, ya bahasanya pisohro di memang arah-arah itu tidak ada halang-halang sama sekali. Jadi dari arah manapun terlihat. Itu tidak boleh menghadap kiblat. Wa yajtanibu al-baula wal goito fil ma'ir raqid. Nah, iya. Teu meunang euy buang air kecil atau buang air besar ke dalam air yang diam. Raqid teh cai nu cicing. Misalkan cai nu cicing kumaha bak. Teu disiuk teu naon cicing kan caina, tidak mengalir. Beda jeung susukan. Susukan itu airnya mengalir. Ya, susukan bawah itu mengalir airnya. Ieu mah nu cicing caina. Kumaha lamun bak nu bawah kemungkinan kalau airnya ketika sudah airnya geus full itu akan terus mengalir. Tapi kan aya saat ketika cainya diam itu tidak boleh. Kiih didinya cer we Gus, teu meunang Gus. Ya, itu tidak boleh ya jistanibu, harus dijauhi. Komo cacak kiih bae, nya cacak buang air kecil bae, geus ieu komo ieu celo we nya. Kuning pandai berenang kenanya. Gitu loh, ya. Sambil bawa bendera gitu, kalem banget kan gitu lihat. Beres gitu ya. Tidak boleh Gus. Osok gitu. Komo kana bak mah nyocer kana bak. Hah? Kolam renang. Di kolam renang. Nah, itu termasuk salah satu air yang raqid yang diam. Kalau kolam renang eta wungkul. Beda jeung kolam renang pernah saya lihat tapi hampir rata-rata sih kolam renang di Jenggel. Ya. Di Jenggel di Bogor itu kan banyak luas jeung sajabina itu ada air yang mengalirnya, tapi memang riskan pisan. Mata tidak diperkenankan untuk berwudu. Karena naon ya loba lah
Ya ki di dinya henteu meureun aya tika buang air besar mah jarang ya. Karena terlihat gitunya era urang oge nya. Tapi lamun posisina buang air kecil mah kemungkinan kan. Daripada KWC cek si bagus tuh mayar di 2000 aingnya KWC dinya. Geus we di dinya cerenya berita. Memang kurang sehat sebenarnya. Itu nya. Matak sok dikaporitan karena untuk meminimalisir meminimalisir virus-virus yang dikeluarkan nya kotoran-kotoran yang dikeluarkan manusia. Lamun tuh cai biasa heg kari didinya heg mana anjlum didinya itu akan mengakibatkan penyakit. Entah penyakit kulit dan sebagainya. Karena naon? Karena yang dikeluarkan adalah kotoran gitu. Gitu. Daerah Jenggo seperti itu banyaknya. Apalagi ada ada ombak buatan kan di sana. Ada ombak buatan kayak gitu. Banyak lah tah. Biasanya di kolam renang Gus itu airnya diem alusnya mah teu meunang. Namun misalkan udah kumaha atuh osok orang ya silakan tapi ulah wudu di dinya. Bagus nama ulah KWC. Karena posisinya kan komo kolam renang teh kursa hiji we teh tahungkeun nya. Teu maju teh naon caina teh kitu we kitu nya. Ulah tam halus hindari itu ya jastanibu jauhan. Ya, karena naon bisi ngakibatkeun karena matak lamun geus renang gitu kan nya. Lamun teu mandi deui teh asa kumaha kan? Karena airnya beda. Ya kemungkinan dari sisa-sisa kotoran, anu buang kotoran di dinya kan gitu. Dan yang lainnya lah kurang sehat. Bagus yang air mengalir gitu nya. Kumaha ning sok aya di daerah ningali teh daerah-daerah Ciranjang nu masih kene air kahiji WC di masing-masing tempatna itu naon? Bukan minim rada sering saat tungtungna ka walungan, peuting-peuting teh rame di walungan teh nu nongkrong teh. Bari ngopi, bari naon sugan teh keur naon gitu nya. Pernah ka rumah babaturan gitu. Ya daerah situ punten menyebutkan tempat ya. Harusnya disensor itu tidak menyebutkan tempat ya. Daerah sana itu malam-malam teh rame gitu nya. Rame jadi posisi wahangannya gede bukan wahangan susukan tapi badag deket di sisi jalan narongkrong kieu penting-penting teh ngopi gitu nya sugan teu kena naraon kacarai ini nya aya gitu berjamaah tapi tetepnya teu meunang ke ngobrolnya tos tahnya eta terus wa tahta sajaroti almusmiroti teu meunang ya temenang maneh baol atau goit di bawah pohon yang berbuah. Gus, temenang Gus. Handapeun tangka kalapa temenang Gus. Handapeun tangka sirsak teh sugan aya nu pernah di dinya. Gitunya ya, yang berbuah. Tidak boleh itu. Sekalipun menurut ahli biologi, wah dikaji kok ahli biologi kan beda deui. Di mana goit ini akan menjadi pupuk nantinya, di mana pupuk ini akan diserap oleh akar, bercampur sehingga jadi subur. Itu kan beda deh. Kajiannya beda lagi kan menurut biologi kan beda deh. Benar teh? Mata sok aya pupuk kandang nih, pupuk yang dihasilkan dari kotoran-kotoran ayam atau yang lainnya kan, pupuk urea yang sajabina kan gitu. Tuh menurut ahli biologi kan beda. Tetap teu meunang Gus. Nya. Naon ya walaupun ayeuna buahna teu nyaho emang rasana da urang sok kieu dina tempat eta tapi buahna teu rasa kieu da biasa wae ya sekalipun seperti itu tapi kan ada sari-sarinya gitu loh ya ada sari yang dihasilkan di mana kotoran kita diserap oleh akar tumbuhan akar tumbuhan ini kan menghasilkan sebuah buahna dahar deui ku urang tak sok lucu ketika misalkan kombongan atau kolam lelenya kolam lele kan rata-rata di kolam lele itu rata-rata di pembuangan WC kalau yang tidak punya spiteng kan naon spiteng bahasa Indonesia nih spiteng kan spiteng gitunya spiteng penumpukan itu kan gitu. Langsung gitunya capluk ku lauk dar di lauk teh kurang terus nya simbiosis mutualisme gitu ya saling menguntungkan gitu loh ya aduh besok beda rasana Gus nya sekalipun kan terbentuk beda we lelenya sekalipun matak ulah tidak diperkenankan kamu mau bawa atau goit di bawah pohon yang berbuah pohon kumaha lamun teu berbuah alus nama tidak kalau misalkan di tempat ya silahkan tapi usahakan jangan di bawah pohon yang berbuah teu meunangnya buah sirsak kanapun buah sirsak begitu kan urang bari nyumput tadina
Ya kalau rek nyumput teu kudu ge di dina tangkal eta kan, bisa tangkal yang eta. Wapit tariki jeung di jalan Gus. Aduh, nya. Kita cer, hareupeun kantin tadi jalan jajahan eta. Namanya itu jalan jajahan kan di depan itu, ya. Jalan jajahan namina teh duka kumaha sejarahna nu jelas itu jalan jajahan ti baheula. Ngaranna teh mungkin teh zaman Belanda ting kumaha lah. Jalan jajahan namina eta jalan payun. Deket kantin itu. Cele we di dinya si bagus teh. Teu meunang Gus, nya. Teu meunang gitu. Kenapa? Kenapa atuh meureun jelema eta teh panglewatan jelema jalan teh. Gitu. Lewat di dinya terus bakal bayang teh lamun misalkeun tamatak saya setuju ketika salah satu etika pendakian gunung itu kan tidak boleh membuang sampah atau membuang kotoran di trek di jalan tempat lulu lalang pendaki. Gitu nya. Cele we di mana wae sekalipun boleh kan di alam ieu, tapi tidak boleh di trek. Karena naon? Pernah kejadian katincak ku babaturan gitu nya. Meureun asa bau kieu cenah naon ieu bau naon? Si oreng meureun di katincak di jalan. Pek teh meureun dina katincak ku sapatu kan teu karasa, ku sapatu mah kan beda jeung ku sendal mah kan karasa meureun. Katincakna ieu mah kan ku sapatu jadi teu karasa. Pas kitu teh meureun teuing kumaha caritana meureun jero tenda teh katincak ku sapatu eta asup ka jero tenda manehna teh. Pasti jero tenda teh asa bau cenah kieu. Ini kejadian nyata itu asa bau cen. Asa bau. Kababaturan we silih tuduh. Sugan di dinya ngisingnya cenah. Kababayan atawa naon gitu kan. Henteu. Ternyata eta nincak eta. Si horeng di nu katincakna teh itulah nya kotoran manusia yang terinjak. Asa sare teh meureun asa kieu tenda teh cenah asa hangit. Si oreng nya eta meureun kitu. Jadi tidak boleh, tidak diperkenankan kalian baul atau goit di jalan umum. Ya, di jalan-jalan umum. Kumaha mun di jalan sorangan, imam khusus jalan ini khusus buat bagus, misalkan aya imah khusus jalan teh ka bagus, jalan tol sorangan gitu Gus. Sabaraha teuing mane rek mejeng di dinya rek naon oge nya eta dan sorangan teu dipake ku batur kan. Nu jadi masalahna kan ngabadorotkeun ka batur itu. Jadi tidak boleh ketika posisinya nya alusna mah di WC we Gus. Kita sok sanajan boga tol sorangan, alusna mah di WC bae. Gitu. Teu meunang di jalan. Wadili jeung di tempat ngiuhan orang. Tempat ngiuhan kan banyak, bisa jadi pos kamling, halte. Nu penting tempat orang berteduh. Ya. Pos kamling lamun di kampung-kampung, nya. Terus ayeuna halte lamun misalkan di daerah terminal atau di jalan raya tempat nunggu bis gitu kan. Kan sok aya ieuan halte. Terus aya bangkuan, memang disediakan untuk orang berteduh di sana, silakan pakai. Mun urang sok salah jadi salah guna ya, disalahgunakan di urang makan rata-rata. Terus lamun di daerah pendakian di gunung, shelter ya. Tempat pengistirahatan itu tidak boleh di sana. Cing-cing aduh asa genah ieu euy nyumput saeutik. Ser teu meunang Gus. Ya, tidak boleh. Gitu. Kenapa? Karena tuh tingali aya hadisna ieu teh aya hadisna maka teu meunang teh catatan kaki nomor 1 rawa Muslim wa ghairu. An Abi Hurairah radhiyallahu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol ittaqu al-la'anaini al-la'anaini qalu wa ma al-la'anani ya Rasulullah qala alladhi yatakhalla fi tariqin nasi au fi dillihim. Tuh kieu cek Kangjeng Nabi itaku kudusieun wedi sira kudusieun anjeun al-la'ani kana dua hal yang dilaknat. Cek Kangjeng Nabi al-la'ani bahasanya. Dua hal yang dilaknat. Kan naroskeun di sahabat. Ma al-la'ani ya Rasulullah. Tuh. Naros dia sahabat teh. Naon Kangjeng Nabi dua hal yang dilaknat itu apa? Qala ngadau Kangjeng Nabi alladzi yatakhalla fi tariqin nasi au fi dillihim. Dua hal yang dilaknat itu satu. Baul atau membuang kotoran di jalan manusia, di jalan umum itu dilaknat. Nu kadua
Aupi dilihim atawa di tempat ngiuhan jelma di pos lamling gitu. Itu sangat dilaknat sekali. Nah make dilaknat Gus. Bayangkeun ieu lamun aya jelma hegoit di jalan di hareup. Urang bakal nyacad mah. Karek leumpang ieu saha nu ngisi di dieu teu boga pipikiran. Tuh dilaknat teh. Dilaknat hiji jelema aya di nu ngalewat. Ieu teu gablek pipikiran sugan teu boga WC jelema teh nya. Laknat di datang di jelema terus ngalaknat. Maka cek Kangjeng Nabi hindarilah itu. Harus takut terhadap dua perkara yang dapat melaknat. Salah satunya itu. Bakal loba nu nyarekan mah. Banyak loba yang ngomen mah. Leung loba nu nge-like, ieu kan loba nu unlike gitu kan ya. Loba anu nu komen oge nu aya kan nu ngomenna oge kan teu enakeun gitu loh. Ya. Kitu pasti dilaknat. Nu kadua nyaeta buang hajat di tempat berkumpulnya manusia, tempat meneduh. Ya, tempat-tempat meneduh manusia. Dilaknat mah di pos kamling coba bayangkeun pas nu ngaronta. Ieu saha? Dulu mah pernah aya orang yang kurang disebut sehat henteu lah. Jadi ada sedikit keganggu jiwanya. Dulu itu kan rumah baba itu tuh. Nah, Haji Dedek. Di itu kan asalnya kebun. Depannya itu pos ronda. Dulu tah. Tempat kumpul abdi mun cari mah budak leutik keur lalitik gitu. Pas kamling di dinya teh. Isuk-isuk teh sok aya Gus teh ting urut kotoran saha. Cenah mah nya kotoran hiji jalma yang agak kurang kejiwaannya agak terganggu gitu. Nya sok dikubur eta meureun asa geunah meureun nya nyempod di dinya celek we nya. Pas barudak arulin teh ieu naon we asa bau ieu ya gitu kan. Nah, barudak ya. Dulu itu gitu. Teu meunang itu kenapa? Karena akan dilaknat ku jelema. Ieu saha mun cara datang si bagus, ieu saha nu ngisi di dieu teu balik. Datang si jen terus kan. Selama banyaknya orang yang hadir di sana dan melihat itu pasti akan melaknat orang yang melakukan itu. Malah mah istilah Sunda tapi pernah dibuktikan bahwa cenah kenyataan gitu. Sok aya tah. Ketika jalma tong asal buang hajat di mana we. Kenapa? Karena kalau sudah cek Sunda mah kieu. Lamun maneh hayang nyaho misalkan jelema teh ngahajakeun we ieu teh nu nyahoan saha nu ieuna gitunya jog di jalan aya kotoranna we aya kotoranna gitu. Lamun pusing-pusing ting duruk. Maka akan ketahuan nanti. Gitu. Duruk, lamun diduruk kotoranna nanti dia akan merasa gagara bujur we kumaha gitu Gus. Nya cenah kitu cek Sunda. Lamun nu teu ngawaro we geus dipapatahan eueuh jeung eueuh nu ngaku di duruk we cenah. Kabayang ngaduruk nu kitunya hangitna. Duruk we, tapi bakal kanyahoan cenah. Gitu. Bakal kanyahoan jeung bakal menta hampura pasti. Bakal merasa kepanasan gitu. Padahal secara logis kan naon urusanana sudah terpisah kan dari bagian orang tapi sok aya kitu. Matak tong asal buang di mana we bisa anu ngaduruk, Gus. Coba bayangkeun bisa anu ngaduruk gitu. Bari lamun geus di WC oge, lamun geus buang air kecil atau buang air besar di banjurnya, ulah diantep we sina nongkrong ke peloba batur aya nu aya teh. Jadi kan batur ge ieu saha kan gitu bisi gitu loh. Jadi harus sampai hilang dibuang. Minimal minimalisir ambunya. Terus wasakbi jeung dina liang-liang tah teu meunang. Ya buang air kecil, buang air besar kana liliangan. Naon cenah cek kolot baheula kan urang aya sok aya bahasa teh kolot baheula tapi ketika logis dan tidak bertabrakan dengan syariat ya kurang pakai teu meunang cenah cokolot baheula mah tong sok eta teh sok matak kadang jadi gering ngadadak gitunya kadang jadi nyeri misalkan jadi nyeri gitu kan naon itu misalkan akibat buang air kecil karena lubang nu kana ditu bisi lubang eta teh pelebah lubang makhluk yang tidak kasat mata bisi jin nu kararitu kan gitu. Jadi tidak diperkenankan. Ya minimal daripada urang ayeuna fitnah bisi teh liang jin atawa naon, liang sireum gitu meunang. Kenapa? Karena di dalam lubang tersebut ada kehidupan. Tuh, mata agama mah gitu. Cacak tadi ka jelema urang pada jelema oge kudu saling menghargai, tidak boleh asal buang kotoran di mana saja ya. Karena supaya naon kitu teh aya harmonis antara urang. Gitu. Jadi jangan sampai membuat onar dengan orang lain gitu. Tah tong jeung jelema wae termasuk jeung binatang. Tuh agama mah tah gitu sampai buang kotoran saja kamu itu harus ada naon gitu memikirkan bahwa di dalam lubang tersebut kan aya kahirupan sirum teh lah
Orang itu akan biasa nu ngalaliang kan emang imanak itu kan. Orang emang ngaliang cacing jeung sajabina gitu. Jadi lamun aya lubang-lubang biasanya yang lebih dominan itu lubang sireum sok katingali. Tak ulah sok asal cer. Komo di lubung kitu mah. Tong asal cer tong diorek gitu. Nya, tong diorek bisi jadi matak cekelet baheula. Memang sok loba kajadian gitu. Ngadadak gering gitu kan naon segala rupanya kemungkinan ada kehidupan di bawah tanah sana. Tuh, jadi jangan kamu baul atau goit buang hajat ya. Kalau di hajat di tempat di lubang-lubang ya, tidak boleh. Kecuali lubang WC memang diperkenankan untuk membuang itu kan, itu mah tidak apa. Yang jelas ini mah bukan lubang WC, lubang semut, lubang apa. Wala yatakalamu alal baul wal goit, tidak boleh berbicara ketika sedang qadil hajat, sedang buang air besar atau buang air kecil. Tuh menang ngobrol. Orang bari curhatnya, kamu puting-puting ka WC sorangan misalkan kerjaman borangan kene cek abdi borangan kumaha mah cara raangnya segala rupa make kudu diantar tapi sekaya kan masa-masa kalian awal misalkannya nu laliti kene SD ka dieuna mungkin kan hayang diantar kene atau kumaha yuk kalau kan ngajak ngobrol di WC teh nya teu meunang gitu karena baheula mah sok aya budak leutik kene ya mungkin termasuk kalian ketika awal ke sini mungkin ada 1 2 ya nyanon gitu kemungkinan ada 1 2 yang masih diantar gitu ka WC-na lamun peuting-peuting ya tidak apa-apalah gitu. Tapi tidak harus kemudian nu nganter ngajak ngobrol atuh mah teu keung gitu kan. Ya teu meunang ngobrol. La ya takallamu alal baul wal goit tidak boleh. Apalagi sampai cek abdi teh bari mawa kopi gitu nya bari ngobrol jeung nu gigireun gitu kan ya kan hanya disekat saja. Oh itu tidak boleh. Kamu jeung curhat mah tuh lila. Karena apa? Biarkan kita itu ketika qadil hajat itu berkonsentrasi gitu. Konsentrasi kieu bari ngalamun cicing. Karena biasanya mencari inspirasi gitu lah ya. Cari inspirasi gitu. Iki khusyuk gitu lah ya. Itu menikmati. Ya, menikmati rasanya. Lamun urang teu bisa qadil hajat, teu bisa buang air kecil atau buang air besar kan urang oge jadi teu geunah awaknya. Itulah sambil kita mensyukuri alhamdulillah tapi tidak harus mengucapkan ini ya gitu ya dalam artian kita mensyukuri itu jadi harus konsentrasi tinggi loh ya bisa dengan puisi mana di dinya karena biasanya ide-ide brilian itu terlahir di sana karena konsentrasinya pas gitu eng tapi ulah konsentrasi teh bisa nunutannya eng pernah nunutan keur kieu eng pirakunya urang tapi ai keur buang air besar mah ada kemungkinan nunutannya saking kulilating lah nunutan hor nah itu nya ujung-ujung tidak goreng karena pantau WC nah itu nya itulah ya tidak boleh berbicara sekalipun misalkan ada yang assalamualaikum misalkan kan gini loh assalamualaikum menjawab salam hukumnya wajib ya menjawab salam hukumnya wajib tapi ketika misalkan posisi orang ke di WC assalamualaikum matak sok aya tetenya sok aya wae nempelkeun ya assalamualaikum nih sebelum masuk ucapkanlah salam gitu kan ya bukan ucapkanlah salam memang bagus di pantau WC misalkan itu ucapkan salam tapi tidak harus salam harusnya baca doa kan aya kan doa nu kawarid Allahumma Allahumma bismika ahya wa bismika amut eta mah tidur apa Allahumma ini a'udzubika minal khubusi wal khaba'isi ada kan supaya kenapa karena di jamban itu di WC itu tempat banyak lah jin-jin apa gitu kan ya ada makhluk yang tidak kasat mata bukan berarti ayo atau itu tidak tapi itulah minta perlindungan kepada Allah gitu ya nah jadi jangan ngomong ya jangan banyak bicara apalagi curhat di sana nggak boleh nah kumaha lamun ketika anu ngucapkeun assalamualaikum sedangkan urang teh wajib jawab harus dijawab tidak ketika orang kerbawa jeung goit mah tidak itu kapan atuh jawab nang kewe tos beres keluar WC nembe weh waalaikumsalam tidak apa-apa sekalipun menjawabnya terlambat kenapa satu karena menjawab salam itu hukumnya wajib sedangkan ketika posisi kita di dalam WC ketika sedang bawal atau goit ketika sedang buang hajat itu tidak boleh berbicara. Jadi aya dua kaiji urang teh kewajiban ngajawab salam, kadua urang teu meunang ngomong da keur qadil hajat. Maka kumaha tuh? Kewe jawab salamna ketika kita sudah beres, sudah keluar WC.
walayastakbilu asyamsa jeung teu meunang deui euy ketika qadil hajat menghadap terhadap matahari. Sambil ningali naon lamun isuk teh sunrise le. Sunset isuk. Sunrise nya. Kayak sore bari ningali ieu gitu ya terbenam matahari. Urang teh bari cle we nya mikirkeun ya. Tidak boleh. Ya, tidak boleh menghadap matahari. Ulah yang hareup kana matahari asa genah we nya urang teh. Gitu. Ya tentunya pasti di luar jamban kan. Daina di jamban tertutup mah matahari da piraku asup ka jero WC, tidak mungkin kan? Itu kecuali memang WC-nya transparan dan yang terbuka ke alam itu ya. Itu beda lagi urusan jangan naon jieun WC atuh transparan kenapa itu untuk sutroh, untuk menutup. Ya, teu meunang bari nyang hareup panon poe atau wal qamar peuting-peuting aduh bari bulan purnama ning caang. Biasanya pertengahan bulan Hijriah itu kan sok caang panon poe. Kewe aduh bari ningali bulannya urang teh hari ngising. Aduh nya dari qadil hajat tidak boleh menghadap. Wala tas tadbiru jeung teu meunang nukangan kana matahari. Nya teu meunang nukangan matahari terus teu meunang nukangan rembulan atau bulan. Tapi di sini terjadi khilafiyah ya. Kalau menurut Imam Nawawi di dalam kitab Majmu itu naon? Nu teu meunang teh mana sih? Kita itu catatan kaki nomor 4. Dzakara Nawawi fil Majmu nal hadis wa anna sahih masyhur annahu yukrahu al istiqbal dunal istidbar. Tuh tingali. Nu sahih nu masyhur kawa nu sahih nu masyhur mah eta makruh cenah bukan tidak boleh, tidak boleh mah haram berarti. Ieu mah sebatas makruh kalau buang hajat menghadap terhadap matahari. Ya, makruh hukumnya. Tapi tidak duna istidbar. Lamun mungkur mah henteu, nukangan mah teu nanaon. Kenapa? Karena ini nantinya akan kontradiksi. Misalkan matahari itu matahari terbit di mana? Di timur, berarti di wetan ya. Lamun di urang di wetan. Coba lamun ayeuna urang. Misalkan keur qadil hajat, tidak boleh kan menghadap matahari. Set matahari naik. Berarti di samping urang menghadap matahari, maka kita akan membelakangi kiblat. Gitu. Kumaha lamun matahari memutar? Matahari memutar. Misalkan urang menghindari supaya tidak menghadap kiblat. Efek teh urang ngahindarkan malik ka kiblat misalkan gitu nya. Posisi matahari sedang di sana misalkan. Kan berputar matahari mah nya. Berputar. Posisi matahari keur di ditu. Berarti urang teh ngahindari kiblat terus yang hareup ka maka kitu mah moal bisa-bisa atuh lilanya arek qadil hajat teh. Aduh, arek malik ka dieu aya matahari. Malik ka belah dieu ka kiblat. Nukangan kiblat itu susah. Maka ini saya dukung kalau Imam Nawawi ini bagus bahwa menurut Imam Nawawi itu kaulnya kurang kuat ya, doib bahkan batil cina. Tapi nu sahih masyhur mah hanya sebatas makruh. Ai menghadap kiblat mah setuju semuanya bahwa itu tidak boleh, tidak diperkenankan menghadap kiblat atau membelakangi kiblat itu tidak boleh. Tapi posisinya tadi saya katakan bukan berada di dalam WC. Ari WC mah sudah ditempatkan rek malik ka mana oge silahkan. Gitu. Kayak mah kalau di luar gitu, di luar WC tidak boleh ya. Tidak boleh menghadap kiblat, membelakangi kiblat itu tidak boleh. Nah, jadi masalah menghadap matahari itu dianggap makruh ya. Kalau membelakangi matahari tidak apa-apa. Gitu loh. Tidak apa-apa. Cek di dia kalau Imam Nawawi tidak apa-apa. Gitu. Tidak apa-apa. Lamun membelakanginya kalau menghadap sebatas makruh. Gitu tuh. Diatur tika buang hajat dina agama nya. Kenapa? Karena semua ada ketentuannya. Tuh asa celek di mana-mana. Soal lamun ayeuna aturan we jelema rek qadil hajat di mana saja silahkan. Bisa jadi kan jelema aya anu qadil hajat dina hareupeun panto imah batur. Ya bisa jadi kan? Lamun tidak ada batasan, tidak ada aturan yang mengikat. Ya, gitu loh. Ya, lamun teu diatur ku Islam kumaha jelema bebas we.
aing pusing ka jelema eta ke urang nungguan geus nyeri peuteung ieu aing rek ka imahna clewe di tengah imahna gitu loh. Itu bisa jadi kan kalau tidak ada aturan, kalau tidak diatur oleh agama. Oleh karena itu agama memperhitungkan itu supaya tidak terjadi seperti itu, maka dibuatlah bab istinja ini supaya diatur, tidak boleh di sini, tidak boleh di sini, posisinya harus begini, itu diatur ya. Jadi langkul lampah orang itu bersyariat ya, jadi sesuai dengan anjuran apa yang sudah dianjurkan oleh Kangjeng Nabi Muhammad gitulah dah. Tas sakitu heula. Tidak ada pertanyaan? Tidak ada. Oke. Kurang dan lebihnya mohon maaf kalau tidak ada pertanyaan. Faslun walladzi yanqudul wudu wallahu alam bisawab. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairi lihim ya rabbi bil mustafa balik baqasidana wa bilana mamadu ya wasi'at karamihu wal habibul ladzi turja syafa'atu li kulli haulin minal awali mutahimi astaghfirullah min qauli bila amani laqad nasatu bihi nasabidil raqami. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Tak put ket candak gunting kuku. Itu. Udah beres. Ki kapanggih di imah kadedekeun di sini angin dapat dedena meureun ka kobong meureun ya bawa di ka kobong pa dede ka kobong ya geus eta sorogan jam 8 mau sapina ugah bobo dan wae atuh jam istirahatnya tara tiap hari kan ya selama bulan Ramadan gitu loh dikurangan bobona seurkeun ibadahna gitu. Hah? Apa? Mau ngambil gunting kuku? Emang punya siapa? Oh. Ya ini buang dulu ya bekas rokok. Apa namanya? Oh iya. Biar guys. Nipin wal mukalafin asyabirin wa jamil malaikatil mukarrabin wa khususan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu.